Amanah Rasa. Amanah Rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya dongeng Sunda. Gilang Kasna di channel YouTube sejami dangken carita dongeng Sunda nu dibaca sagemblengna dina buku kaluaran penerbit Kiblat karya Yosep Iskandar dina judul Pamanah Rasa. Pamanah Rasa. Tong hilap subscribe, jempolna, bagikin di medsos kasugri sadayana, sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Lalampahan Pamanah Rasa, putra mahkota Prabu Ningrat, incu maha Prabu Wastu Kancana, dinararaga ngelaksanakeun pancen muru wewengkon ka Prabon Zindang Kasih. Temenang nembongkeun diri yen manehna seueus siwi Prabu, tapi kudu satata pagaloh jeung somah biasa dipapaes ku sirung asih, adu jajaten, suka bunga, jeung banjir cimata. Kasugri pamirsa, wilujeng ngadangukeun carita dongeng Sunda karya Yosep Iskandar kaluaran penerbit Kiblat dina judul Pamanah Rasa. Pamanah Rasa. Pamanah Rasa. Perang Paregreg cek Mahaprabu Wastu Kancana. Paman Lengser ngajenghok Pamanah Rasa rungah ringe keur ngabuktikeun hasil tatapa kamiang-iangkeun wasi jadi juru telik implengan jeung itungan teu nyalahan. Majapahit ngarandapan Perang Paregreg daki cek Pamanah Rasa polos. Perang Paregreg di Majapahit geus ngelingan diri kami. Pamanah Rasa jeung Paman Lengser geus disabar nganti-nganti carita Mahaprabu Wastu Kancana nu satuluyna. Prabu hayang buruk suwargi ti Prameswari teu boga anak lalaki. Tahta nagri Majapahit kapaksa diturunkeun ka anak awewe Putri Kusumawardani. Dina nggoning nyangking pamarentahan diaping ku salakina Wikramawardana. Ti selir Prabu Hayam Wuruk boga anak lalaki Wirabumi. Sangkan ulah jadi pacengkadan, Wirabumi dibere ka kawasaan pikeun nyangking tahta di Balambangan. Cindekna nagri Majapahit pejah dua. Mungguhing jalma najan masing-masing boga bagian kalawan adil. Aya bae rasa teh sugemana. Bre Wirabumi ngerasa leuwih pantas nampa tahta nagri Majapahit tibatan Putri Kusumawardani. Basa Prabu Hayam Wuruk aya keneh mah najan Majapahit geus dibagi dua. Tetembong aya pacengkadaan. Tapi barang Prabu Hayam Wuruk geletuk mulang kakalanggengan. Antara Putri Kusumawardani jeung Wirabumi, dua anana ngarasa hayang nyangking Majapahit sagemblengna. Dua anana parebut pangaruh nu antukna dua prabu. Dua anak Prabu Hayam Wuruk teh nyembarkeun perang.
perang sadulur teu bisa disinglar. Perang nulilana 3 tahun teu eureun-eureun ngabalukarkeun numpukna korban anu jumlahna puluhan ribu. Perang Parenggreg, perang sadulur, Begalan Pati jeung Sarundayan tetela leuwih pika ngeneseun, leuwih ketir. Bre Wirah Bumi kadese tepi ka tiwasna di medan jurit. Ceuk Maha Prabu Wastu Kancana bari tuluy ngarenghap. Paman Harasa melengek, Paman Lengser unggut-unggutan. Pun sapun Aki Prabu, Aki Maha Prabu Resi. Nah ieu beja teh teu kungsi sumebar ka urang, ceuk Paman Harasa. Sumebar mah sumebar incu. Ngan harita nagri urang keur memejehna Nanjung, ngaraharjakeun soma. Leuwih utama batan mikiran nagri deungeun nu keur perang. Tembal Maha Prabu Wastu Kancana bari ngusapan janggotna nu ngeplak bodas. Laju naon atuh anu bikah rewang ku Gusti Maha Prabu Resi teh, ceuk Paman Lengser. Pati-pati genteng ulah tepikeun ka pegat. Kitu ceuk Wangsitan Hyang Paman Bunisora Suradipati Suwargi. Samemeh ninggalkeun ieu alam dunya. Tembal Maha Prabu Wastu Kancana sorana semuda reda. Paman Lengser kerung banget can ngarti pamanah rasa. Panona cileuyeuh sakapeung sok tembong maling-maling heuay. Incu, ceuk Maha Prabu Wastu Kancana ka pamanah rasa. Nunaki, tembal pamanah rasa rengku. Dia teh geus capek, tembong pamulu dia kusut. Alus nama dia gerareureuh heula. Ongkohna nini dia harayangan amprok jeung incu cung ka ditu tempungan. Pamanah rasa unggeuk tuluy ngalieu ka Paman Lengser. Keun bae ki purwa kalih mah di dieu heula. Aki rek ngabadamikeun rarancang kawin dia jeung rarancang kawin dia teh incu. Ceuk Maha Prabu Wastu Kancana bari seuri. Pamanah rasa ngarasa eran nu saya papadana sanggeus nyembah lalaunan undur ninggalkeun kadaton Sri Kancana Manik muruk kadaton Surawisesa. Jentrena mah kieu Ki Purwakali. Ceuk Maha Prabu Wastu Kancana ka Paman Lengser alias Ki Purwakali. Aya dua anak kami nu bakal nuluykeun pamarentahan di ieu negeri Sunda. Sang Haliwungan, anak kami ti Nyai Sarkati, geus dibere ancoan pikeun marentah negeri Sunda belah kulon. Sang Ningrat Kancana, anak kami ti Nyai Mayangsari, geus dibere ancoan pikeun marentah negeri Sunda belah wetan. Wates negeri sakumaha nu kungsi dipasinikeun ku karuhun baheula. Walungan Citarum, ceuk Maha Prabu Wastu Kancana. Nah, teh salah sahiji bae Gusti Maha Prabu Resi, ceuk Ki Purwakali. Ditanya kitu teh Maha Prabu Wastu Kancana luk bae tungkul semu-semu nu ngaharup. Bapa dia hiang rakean hujung Suwargi leuwih apal kana kasang tukang kahirupan kami Ki Purwakali. Oge leuwih apal kumaha kanyaah kami ka anak. Sok sanajan bapa da pisah indung, kanyaah nu hamo bisa diwilah-wilah. Munggu kitu nu kacaritakeun ku bapa kami ge Gusti Maha Prabu Resi. Malah kami nyaksian inya basa Sang Haliwungan jeung Sang Ningrat Kancana diwarah ilmu ka prajuritan ti Binaya Pati Jampang, ti Binaya Panti Jampang. Harita kami diajak ku Bapa Suwargi pikeun lolongok ka Binaya Panti Jampang
kahariwang Gusti Maha Prabu Resi ayeuna mah geus kasawang. Ceuk Ki Purwakali. Alus hartina dia geus bisa ngaragap angan-angan kami. Ceuk Maha Prabu Wastu Kancana. Hari Wang Gusti Maha Prabu Resi geus tangtu ngarasa Inggris Negeri Sunda katepaan paregreg. Itu pisan Ki Purwakali. Palias. Nya Palias. Wewengkon Wangkongan jiga nuh teu beak-beak. Ti beurang nyambung ka sore, ti sore nyambung ka peuting, ti peuting nyambung ka janari. Basa kongkorongok hayam lumimiti Maha Prabu Wastu Kancana kakarak undur ti rohangan panglawungan. Ki Purwakali geus teu kawawaku tunduh teu inget dirina candahar-dahar acan goledag bae ngagolerna samak pangdiukan er kerek nyegrek lir sora kolecer kuarkir. Nyihape incu kami Ki Purwakali pangapingkeun. Ceuk Maha Prabu Wastu Kancana ka Paman Lengser alias Ki Purwakali. Dina hiji wanci janari basa pamanah rasa rek miang deui ngajug-jug sindang kasih. Pamanah rasa teh sirikna digalentoran ku Maha Prabu Wastu Kancana atuh puguh bae pamanah rasa dari banjir Citangis. Nu panganasna sakitu aya kana 5 poena teh kungsi panggih heula jeung bapana Prabu Ningrat Kancana. Kudu sapasang, kuda sapasang nu ditumpakan ku pamanah rasa jeung paman lengser nembus poe kan janari, ninggalkeun dayih kawali. Nyai Putri Ampet Kasih ngalangkang dina lamunan pamanah rasa. Hiji kasempetan, nu hade pikeun ngabuktikeun diri ye, yen anom teh mampu nyangking ka prabon. Ceuk paman lengser basa rireuh di satengahing lelampahan. Tapi kami teu ngarep-ngarep paman, ceuk pamanah rasa. Tapi Ki Gedeng Sindang Kasih kacida miarepna anom. Pamanah rasa ngarenghap tuluy ngaluarkeun napas panjang panonan teu puncak Gunung Bitung. Hate emah geus mihilaan tepi paman. Tapi kuda urang bang nu mopo. Paman lengser nyerengeh, paman lengser cengkat. Anom percaya yen manusia teh leuwih unggul batan nu komelip sejena. Ceuk paman lengser. Percaya? Tembal paman rasa bari kerung mikiran maksud patalekan paman lengser nu saterusna. Sangkan orang lebih gancang, tapi kasih nang kasih. Paman rek mat si putih. Paman lengser ngeluarkan tamyang nu panjang nasa jengkal tului di sebit tungtungna. Tebeda di jengcara rek mesek cau, usina disemplekin saeutik. Paman lengser kata tangko teteng meangan pangpung garing sanggis manggih dua tek-tek tului miruha. Lila-lila mah eta dua tek-tek pangpung garing teh ngebul tului tutup ku daun awi nugararing. Gur bay hurung. Menyan bodas nu menang nyemplekin tina jeroen tamiang sanggis diparancahan dipurulukin kana pirunan. Selangsang sengit kembang tujuh rupa ngahiliwir angin-anginan. Minuhan leweng gonggong. Telilah selengseng sengit pandan. Sabuat paman lengser jeung pamanah rasa neuteup ngeluna pirunan teu kanyahoan kumaha mimitina. Ujug-ujug jelag bae maung bodas ngajelagadeg hareupeunana. Bagea cunduk putih ceuk paman lengser. Gaur maung bodas teh ngegaur satakerna kabeh sora pangisi leuweung simpe pamanah rasa tangkap pias. Putih, ieu dunungan kami. Ceuk paman lengser bari nepakan tonggong pamanah rasa.
Mun dia satia satuhu keneh ka kami, dia kudu kumaha bula kadudungan kami. Sanggup? Cek paman lengser ka si Putih. Si Putih ngangengeng bari tuluy ngudupruk depa. Kituna teh bari tuluy ngaletakan suku hareupna icis pisan. Hayu Anom, gerak unggah. Cek paman lengser. Unggah kumaha paman? Cek paman rasa. Karena tonggong si Putih. Bari asa-asa lalaunan pamanah rasa unggah karena tonggong si Putih. Si Putih lalaunan ngajurung kunung nangtung. Ari paman, cung bae teh heula. Barang jeng ningkemna sungut paman lengser, si Putih lompat ngablesat lir cahaya kilat. Tekung si kacatur di jalana, rep-repan si Putih geus tunduk di tukangan kadaton nagri Sindang Kasih. Pamanah rasa lalaunan turun tina tonggong si Putih, barang diliuk si Putih geus ngaleungit. Pamanah rasa rusuhan muruk ka daton. Kasampa ti gedeng Sindang Kasih keur ngariung sakula warga atuh puguh bae ruaseun. Bagea Anom. Ceuk ti gedeng Sindang Kasih basa pamanah rasa nyuuh sumujud hareupanana. Nah leuir geuning Anom, ceuk ki gedeng Sindang Kasih. Pamanah rasa melengek, da paman lengser mah, ti sore mula geus tapi, ceuk ki gedeng Sindang Kasih bari seuri. Baru? Nya anta teh embi, ceuk pamanah rasa ka pamajikan ki gedeng Sindang Kasih. Pamajikan ki gedeng Sindang Kasih unggeuk bari imut. Bisi teu percaya, cik antir ku Nyai ka itu. Ceuk ki gedeng Sindang Kasih. Nyai Putri Ambet Kasih nu teu tadi tungkul teu lemek neuteup bapana bari semu asa-asa. Montong asa-asa Nyai, isuk pake toge, bakal jadi salaki dia. Ceuk ki gedeng Sindang Kasih. Ku indungna Nyai Putri Ambet Kasih teu sirikna dihayo-hayoh di surung-surung. Satapena pamanah rasa jadi samar pola sabab sasari oge. Aya rek kapangkengna teh tarabet diantir. Aya kana satengah panyepahanana pamanah rasa jeung Nyai Putri Ambet Kasih hese beleke rek narangtungna teh. Pamanah rasa nangtung teh heula undur tina riungan dituturkeun ku Nyai Putri Ambet Kasih muru lawang kaluar. Jagabaya nyalingrai bari ting sandoyong hormat. Nama tuh tihula Nyai, cek pamanah rasa. Piraku apa pemihala anak laki, cek Nyai Putri Ambet Kasih. Pamalisote at ariti berang, apa anti penting mereka non anu disidik-sidik. Digitu genteh Nyai Putri Ambet Kasih jadi imut kapi asem. Kulantaran pake kekekeh antuk namah lempang mateh jadi ngarendek. Tegung silila dua anana arunggah kahiji wangunan pangagung. Kusabat ingis tiko sewat kepaksa Nyai Putri Ambet Kasih temun tangkana pepetian pamanah rasa. Basa tapi kapangkeng nyabai paman lengser ker kerek nyegrek. Pamanah rasa ngarasa helok Nyai Putri Ambet Kasih ukur imut bari neuteup. Tekaburu ondang-ondang ka Sugri ngan ukur disaksian ku kula warga kadaton jeung para pangagung nagri Sindang Kasih, pamanah rasa dikawinkeun ka Nyai Putri Ambet Kasih. Upacara nu basajan teu ngurangan ajen Purbastiti Purbajati Sunda di luluguan ku Purohita. Panganten estuning nurub cupu nu kasep nyandingkeun nu geulis lir bentang sapasang cahyaan caharaan. Berang kasih liku peuting upacara pangantenan geus lekasan. Asa ngimpi kami mah,
cek Nyai Putri Ambedkasi basa paduduaan di pangkeng panganten jeung pamanah rasa. Asa nadongeng lutung ka sarung, tembal pamanah rasa. Ih kakak mah, nyindiran wae. Nyai Putri Ambedkasi ngadila, bari leungeunna mah jongjon ngudar gelungna porosot buuk nu panjang. Semet memuncangan teh morosot, ngarumbay lalambakan, seleber sengit malati. Paman harasan ukir ngehunjar bari nyaran dekana bilik, panona mah teh ngicep-ngicep netep buuk Nyai Putri Ambedkasi nu hideung meles. Kamananya Mbok Casmi? Cek Nyai Putri Ambedkasi nyarita tambah keungeun. Tangtuna geus sare Nyai. Rek nitah mah ka kakawe atuh. Cek pamanah rasa bari tuluy nangtung nyampeurkeun. Biasana mah rerek sare teh sok aya nu mangmereskeun buu. Cek Nyai Putri Ambedkasi humandeur. Kakak geus bisa Nyai. Bisanya? Cek Nyai Putri Ambedkasi bari malikeun awakna neuteup rada tanggah ka pamanah rasa. Kasugri pamirsa, urang cekap kendugi kadie pedaran acara dongeng Sunda Pamanah Rasa karya Yosep Iskandar. Urang teraskeun enjing dina waktu sareng channel YouTube anu sami. Hatur nuhun anu parantos subscribe, anu parantos masihan jempol, anu parantos ngabagikeun di medsosna. Diantos komentarna di kolom komentar. Tong hilap, aktifkeun tanda loncengna supados teu kakantun carios nu salajengna. Wilujeng kantun, permios, waluya, dongeng Sunda.